kuring ketua RT kawin ti RT hiji dugi ka RT 05. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah segala puji dan puji hayu urang sangetkeun ka Illahi Rabbil anu mana berkat kudulun sareng irodotna urang sadayana tiasa kempel dina acara marang resepsi HUT RI anu ke-78. Anu dihormat ka Bapak Kepala Desa Sumping sareng reng-renganana anu dihormat ka Bapak RW sareng reng-renganana anu dihormat ka Bapak RT hiji dugikeun ka RT 5 anu dihormat ka Bapak BPD anu dihormat ka Bapak LPM anu dihormat ka Bapak DPR anu dihormat Bapak DKM sareng reng-renganana anu dihormat ka tokoh masyarakat aya di RW 03 anu dihormat ka Karang Taruna RW 03 sareng sadayana anu sami-sami hadir di tempat resepsi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rampes. Sampurasun. Rampes. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi Alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Rabbi sholli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Puji saudara syukur ke Allah Subhanahu wa taala nu mana urang sadayana tos dipasihan kesehatan, sehat lahir, sinaran batin, atau salawat kali salam urang sangat junjungan urang Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau kepala wargina, kepala sahabatna, luk dugikeun ka urang sadayana anu sumut tamat kana ajaran mantenna di dunia dugi ka yaumul kiamah. Bapak Kepala Desa alhamdulillah medu rugi bagi kita memang di perjalanan nu kalintang musim kuring dihormatna. Berikut jajaranana anu dihormat Bapak Kadus. Acara ieu dilebetkeun anu YouTube, alhamdulillah itu aya di YouTube di Manggar. Wilujeng Sumping YouTuber. Sekali ini kami nyuhunkeun dihapunten saageng-agengna bila kita kerja abdi dina salama ieu janten RW pilih aya kakurangannya nuntun saat agungna dihapunkan ke warga masyarakat RW khususnya saat desa Jatiroping ieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun ka pengatur acara atas masihan wartosna. Anu kusim kuring di BK hormat Bapak Ketua Panhut sinareng reng-renganana. Anu kusim kuring di BK hormat Bapak Ketua RW 03 sinareng reng-renganana. Anu kusim kuring di BK hormat Bapak RT di kawin RT ini nyampe ke RT 05. Anu kusim kuring di BK hormat Bapak DKM sinareng reng-renganana. Anu kusim kuring di BK hormat Ketua Pemudi RW 03 sinareng reng-renganana. Anu kusim kuring di BK hormat
pemuda-pemudi Karang Taruna RW 03 Singarang Lengling anu kusim kuring diberi hormat Bapak Kepala Desa Jatiroke Singarang Lengling ka Bapak RW sareng ka Bapak RT anu tos arojong percantet ka kegiatan ieu Katar ka RW 03 sareng ka pemuda-pemudi kanu kakompakanana mudah-mudahan pengorbanan waktu tanagina kenging balasan Allah Subhanahu wa taala khususna deui ka segenap masyarakat anu aya di lingkungan RW 03 ngahaturkeun nuhun pisan anu sageng-agengna ngorbankeun harta sareng hartina. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Dibayun ngahaturkeun nuhun ka pengatur waktu pengarang acara semacam wakos ka simkuring dinana lagi sambutan di pihak pemerintah desa Bupati Hilang langkungan acara begitu hormat simkuring bersama ketua penyelenggara selaku panitia pelaksanaan kegiatan HUT dalam rangka memeriahkan menyambut memperingati HUT RI ke-78 2024 di wilayah lingkungan RW. Oke, Kak Salaku Hukum Lingkungan Bapak Ketua RW khususnya bagaimana alhamdulillah Bapak Ketua RW 04 beserta istri Bapak Ketua RW 2 namun dengan kawasan ayahnya mengetahuinya bahwa pelaksanaan akhir kegiatan itu disebabkan tena nama resepsi di napas malam ayo nanti ayat ting RW itu sarannya gitu. Jadi RW itu saja tetap. Oke, pengalaman acara dari Dewan Waktu Simkuring bersama tim lembaga Ketua BPD, anggota BPD di lembaga Ketua LPM beserta anggota begitu hilang atau simkuring dibangga ke diceritakan segenap pelatihan tahun karya di kawin kedua begitu naik-naiknya begitu anggota. Oke, adik-adik kami hadir di tempat tiket tampil dengan acara resepsi akhir kegiatan 17 Agustus. Oke, tinggal segenap lapisan masyarakat, Bapak, Lalu Ibu, pun sadayana diinginkan kalangkung, Bapak, Lalu Ibu, undangan sadayana anu sami hadir di tempat anu simkuring di Hormat. Perlu kurangi bahwa kemerdekaan dia teh anu 79 kadina hal ieu kurang perlu nginget bahwa ieu hiji wujud rasa syukur kurang sadayana ka Allah Subhanahu wa taala dina dangan ayeuna tadi simkuring disebatkeun bahwa urang teh memperingati menyambut memeriahkan 17 Agustus anu 79. Alhamdulillah urang sadayana dina dangan ayeuna kami rentetan kegiatan dalam rangka Agustus urang dilaksanakeun. Ieu hiji kepercayaan nanti Allah kekurangnya nyampai ke rasa syukur urang sadayana bahwa urang sadayana ketikeun kaula ayeuna Allah dipercayakan dilaksanakeun kegiatan ieu dibukti ieu kudu urang wa taala maka mana urang sakeun alhamdulillahirabbil alamin puji syukur ke Allah Subhanahu wa taala sehingga kegiatan yang dilaksanakan kurang dikawin awal dugikeun ka ayeuna akhir nyadikeun hiji amalia ibadah urang sadayana ingat perjuangan para pahlawan urang sadayana ngorbankeun harta hati tanagana perjuangan anu cukup panjang ngorbankeun jiwa jeung tenaga dikeun kemerdekaan
beda. Ayo perlu kurang sadaya. Jadi syukur Allah Subhanahu wa taala. Urang kan itu salapan bisa melaksanakan. Tadi nak akhirnya urang dia orang silaturahmi satu sadayana lapisan lapisan Dia mengajar di kanjeng urang sadayana. Kamera Bisa Muhammad sallallahu alaihi wasallam urang ucapkeun shalawat ka anjeunna Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad khususna sarua ieu jadi numpang gitu tuh urang sadayana selaku umat beda salamina tubuh nuturkeun anjeunna dugi ka ieu. Oke, dina kerasa pemerintah nama pemerintahan besar harapan syukurin dina rangka kegiatan pelaksanaan kegiatan kemerdekaan ke-78 kali dan ngayakeun kiri jeung kanan aktif dikeun kegiatan jadi teh jenuh kan kieu wae mah jenuh tadi hal ieu perlu diingatkan kesadaran urang tadi disebutkan bahwa perjuangan para pahlawan bikin tadi kemerdekaan itu perjuangan cukup panjang mengorbankan harta hati ketenangan jiwa dan ragana bikin nyampaikan kemerdekaan tadi sadar bahwa perjuangan sebagai generasi penerus ke depan bagaimana cara kita mengisi kemerdekaan ini supaya para pahlawan kita berjuang ke jenazah itu anu ada sekedar jadi artis selaku penerus bikin isi ke depan bahwa kemerdekaan bermanfaat tanpa kurang sadaya. Makanya di hati ini bergaduhan uji teknis cara bikin pelaksanaan kegiatan kemerdekaan 78 bikin menyerahkan kepada semua masyarakat bagaimana kita untuk melaksanakan kegiatan ini sehingga melaksanakan kegiatan ini dari awal sampai akhir sekarang ini kegiatan-kegiatan ini bisa bermanfaat television kurang kan dipakai cuma kurang lagi kegiatan terus yang kita laksanakan kalau di hati kurang tidak ada rasa di hati kurang ikut menciptakan isi kemerdekaan dengan hal-hal positif ciptakan mending lain dia oke persatuan rasa kebersamaan kurang pagi dengan persatuan rasa kebersamaan kurang sadayana tidak ada istilahnya dalam pelaksanaan kegiatan khusus dari awal sampai akhir pelaksanaan dan dampak yang negatif. Contoh, mereka yang kegiatan pawai pembangunan kadang-kadang ayah dampak gesekan di kaum Bandung dengan pembangunan ke Bandung orang lain jadi panjang sebab orang mengisi kemerdekaan awalnya kita berrasa bahagia, berbahagia, bersukaria tapi dampaknya ada sekitar tapi ulah kebanyakan banyak khususnya generasi terakhir jaga keamanan ketertiban dalam rangka bersukaria menikmati kemerdekaan kita dampaknya begitu kampanye contoh di keamanannya makanya generasi muda terutama menjadi permasalahan kadang-kadang kayak pajak di nama masalah ieu bagi dina ayeuna aturan tata tertib pemerintahan desa tidak sepenuhnya untuk bisa membangun tapi bisa memberikan saran arahan bahwa terjadinya kericuhan terjadinya gangguan keamanan kita menjaga kemajuan lebih kurang karena aturan hukum dia kan ide itu pun deketan mana kadang-kadang duit itu kadang-kadang kembali hukum kadesa di mana kan ayo tanya mau acarana rewet tadi tembak kali kawan generasi penerus dalam rangka kegiatan khusus dia mudah-mudahan Abdi tadi tidak dikasih ada buku. dampak dari keamanan Kayaknya mungkin tadi kan dikantungkan ku acara tadi mau nginjem coklat enak ingin naon dia
ulah sampaikan aya dampak di Tokyo. Ada yang menang rokok. Kita kurang harapan. Kali salah mudah-mudahan. Oke. Khususnya dengan tinggi pemerintah dan dalam menangkan kegiatan-kegiatan yang dilaksanakan baik PKPN, hari besar kurang sadar yang ada di 17 kecil. Iya. Jadi, benar. Nah, beda pemerintahan desa nanti melaksanakan kegiatan administratif rada sederhana. Nah, iya kegaduhan argumentasi bahwa kegaduhan alasan bahwa pemerintahan desa tahun 2025-2024 ini kadu rencana ngawitanana pembangunan desa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi Iya, wabarakatuh. Orang mulai sebutan misalnya ujung dan Sampurasun. Alhamdulillah. Puji sinarang syukur urang panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Salawat kali salam mugia dicurah limpahkeun ka junjungan urang sadayana Nabiyana Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka keluargana, ka para sahabatna, juga urang selaku umatna anu turut teu ka ajaran Nabi. Hatur nuhun ka acara anu dihormat Bapak Ibu anu dihormat Bapak Guru sareng Ibu. Neangan tadi kan geus meunang Pang. RW no 4 itu hadir, alhamdulillah hatur nuhun Pak RW. Oke, anu dihormat para tokoh agama, tokoh masyarakat. Oke, terima kasih. Bagaimana ucapan terima kasih kepada ketua panitia dan karang-karang Yutos berusaha maksimal karena menyelenggarakan acara PANHUT ke-70 ini. Oke, dihilap ke warga masyarakat sami-sami alhamdulillah acara ieu alhamdulillah dinaungi ieu urang tos biasa riung turung Pak Amprok Jonghok di Muraragi HUT RI 478. Mudah-mudahan ku acara ieu jadi hiji motivasi kami urang sadayana kana misi kemerdekaan ini. Alhamdulillah ya urang tos biasa nyelenggarakeun kegiatan seperti ini. Ia merupakan syukuran ke Allah Subhanahu wa taala. Karena ya pada tahun 1945 Indonesia tiasa merdeka. Itu berkat perjuangan para pahlawan ya, anu tos ngorbankeun jiwa pati ragana. Mudah-mudahan para pahlawan diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dupina muasirah dupik sahur namanya anu haraos Bapak ulah kami teuing. Ya, garung kali hayang tampil. Ya, itu aja ya. Terima kasih atas perhatiannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Alhamdulillah Baraya, saya benar sareng Bararium, terus. Alhamdulillah Baraya, biasa penak sareng ketua PANHUT. Diberi taros kesan sareng pesana, mangga. Hari pesana mah dina tahun ayeuna sukses wae kitu Kak. Alhamdulillah dina acara di perlombaan di karnaval sareng resepsi alhamdulillah lancar gitu Kak. Atur nuhun. Merdeka. Terusan ketua pemuda RW 9 di Depan terus kesan sareng pesana
Alhamdulillah pangitan kanggo pemeriakan HUT RI 478 wae di Pangabeana Tilu bagian simkuring selaku kepengurusan kepemudaan di lingkungan regreg oge ku kakompakanana para pemuda sareng pemudi anu dirojong ku Bapak Ketua RW kali Bapak Ketua Panhut atuh ujung tombakna punten Bapak-bapak RT di RT 5 dugi ka RT di RT 5 sareng ku para tokoh nage di tokoh agamana panginten ku tokoh pendidikan tokoh sosialna tokoh pembangunan panginten alhamdulillah gitu kompak khususnya nu di Pangabeana Tilu itu tuh panginten kisim kuring selaku pengurusan kepemudaan di Pangabeana Tilu. Merdeka. Nah, pada angkat ya ini deh Pak agama kesan banyak Pak. Alhamdulillah. Syukur alhamdulillah muji ka Gusti Allah. Dina wangian resepsi di RW 03 sareng rojonganana di warga RW 03 alhamdulillah sementawis ayeuna sukses dina raraga resepsi malam tapi 17 Agustus abdi ngadukung sareng ngarojong dina ieu acara mudah-mudahan sing lancar warga sing sarehat sareng tertib sakitu disim kuring. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka.
acara Parantos Rengse. Mudah-mudahan ieu tontonan janten tuntunan atur nuhun tinu sadaya pratosana. Wassalam, rahayu, rahayu, rahayu.